Sampurasun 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 kasuhun neda agung ka Gusti Nu Mah Suci. Kadulur-dulur kami kulon wetan kidul kaler kabaraya-baraya kami sakabeh kulon wetan kidul kaler saadam sahawa. Hayu sarukun sauyunan silih dorong silih dukung. Hayu urang jaga rawat urus lindungilah gunung-gunung nu termasuk gunung kehutanan. Jagalah sangkan salamet hirup di alam pawenangan. Lamun ngahiji sakur jalma manusia hirup di alam pawenangan ngahiji jeung sagala-galana, ngahiji jeung alamna bisa ngajaga, ngurus, ngarawat, ngalindungi gunung-gunung, hutan-hutan nu termasuk gunung kehutanan, dijaga, diurus, dirawat, dilindungi. Sangkan salamet hirup jalma manusia di alam pawenangan, salamet di alam pawenangan kabeh yang kekeseluruhan kasalametan. Sangkan Gunung Mahakawasa dijauhkeun dina sagala bencana, dijauhkeun dina sagala musibah, dijauhkeun dina sagala kebanjiran atau longsor. Hiji ulah dirusak gunungna, ulah dibongkaran, ulah diliangan, tatangkalan, di leuweung, ulah dituaran, ulah digundulan. Ngajaga lamun geus bisa ngahiji jalma manusia nu kumenang di alam pawenangan bisa ngahiji jeung alamna, bakal salamet disalametkeun Gunung Mahakawasa. Sakur jalma di alam pawenangan geus disadiakeun sagala-galana, gunungna, tangkal kayuna, sagala-galana kadaharana. Na kunaon dirarusak alamna? Nu disebut ngaji alam, ngahiji jeung gunungna, ngahiji jeung tatangkalan, ngahiji jeung bumina, ngahiji jeung megana jeung langitna, ngahiji jeung caina, ngahiji jeung seuneuna, ngahiji jeung sasatoana, ngahiji jeung jalma anu hirup nu kumenang di alam pawenanganna, bersatu sauyunan, silih dukung silih dorong. Kami seorang pangasehat ngabina ngabingbing ngarahkeun ka sakur jalma manusia nu menang di alam pawenangan. Dirawatlah. Lamun tengah hiji jalma manusia nu menang di alam pawenangan tengah hiji jeung alamna, mantak bisa leuwih ti gede deui bencana. Pikeun kasalametan sakur jalma nu kumenang di alam pawenangan, sangkun salamet yang kekeseluruhan. Jagalah, rawatlah, lindungilah. Kami seorang pangasehat ngabina ngabingbing ngarahkeun sangkan repeh rapih kadulur-dulur baraya-baraya kami kulon wetan kidul kaler saadam sahawa. Hayu urang rawat jaga urus ku sararea, silih dorong silih dukung sauyunan. Nu disebut ngaji alam, gunung ulah dirusak, ulah diliangan, tatangkalan ulah digunulan, ulah dituaran, ta eta ngaji alam. Lamun nek rempang ulah make sendal dampal suku nincak kana taneuh, eta ngaji alam. Nu disebut ngaji alam kadinya ngajina. Kami ngaji can anggeus-anggeus salautan, can anggeus-anggeus dina ngaji. Seorang pangasehat ngabina ngabingbing ngarahkeun ka sakur jalma manusia nu hirup di alam pawenangan. Sangkan cager bager salamet di mana geus waktuna
dicokot kuno maha kawasa sangkan salamet hirup di alam pawenangan. Waktu kaladang-ladang, waktu ka sawah-sawah, waktu ngadoa. Nginget merek peringatan kami kasakur jalma manusia nu menang di alam pawenangan. Ngaji gunung lain istilah eta jalma cicing di gunung, tapi gunung kudu dirawat, diurus, dilindungi. Ngaji kai lain istilah eta jalma cicing dina tangkal kai, tapi tangkal kai ulah dituaran atau termasuk gunung kehutanan atau naon nu di mana wae. Eta ngaji lamun dirusak eta gunungna, dibongkaran, diliangan, digundulan tangkal kai di leuweung, bisi dina waktuna turun hujan eueuh jang bisa nahan cai, eueuh nu bisa nahan ngabendung cai, akhirna cai ngahiji jeung taneuh, akhirna longsor ngagubrag ka imah batur, nyilakakeun kana diri pribadi, nyilakakeun ka batur, nyilakakeun jang keseluruhan. Jagalah, rawatlah, lindungilah alam. Eta ngaji disebut ngaji angin teka tempo datangna gede, teka tempo teka ciri disebut goib. Angin leutik teka ciri tapi karasa disebut goib. Ngaji cai istilahna eta ngaji cai lain istilah eta jalma cicing dina sisi cai, tapi eta jalma manusia kudu merek cai ka eta jalma anu ngabutuhkeun cai dina hausna hayang minum sok bere cai. Ngaji dahareun kudu bisa mere dahareun ka sakur jalma rek wauh teu wauh sok bere dahareun, ulah digunuk-gunuk, ulah ditumpuk-tumpuk, ulah tepi kabulukan. Eta ngaji solokan, ulah mandang lembur sorangan, ulah mandang lembur batur. Di mana aya solokan wahangan nyocok kuruntah, angkatan runtahna kaluhur. Di mana waktuna turun hujan cai jalan lancar, moal naik cai ka kampung, moal naik cai ka kota. Lamun diantep akhirna runtah nyocok dina wahangan, dina waktuna turun hujan cai naik ka kampung, naik ka kota, anu disalahkeun saha? Ulah nyalahkeun ka Gusti Nu Maha Suci, ulah nyalahkeun ka Nu Maha Kawasa, salahkeun diri pribadi. Naon salila kumenang di alam pemenangan diri pribadi masing-masing. Jadi balik di kana diri, jadi diri pribadi masing-masing nu geus ngarusak alamna. Jagalah, rawatlah, uruslah bersama-sama. Hayu jeung kami urang urus rawat gunung. Ngahiji jeung sasatoan lain istilah eta jalma cicing dina kandang. Hayam tapi kudu bisa ngajina. Balik di kana diri pribadi, aji deui hayam. Kudu dirawat, diparaban, diurus. Dina waktuna kawalu, dina waktuna hajatan, hayam bisa dipotong, bisa dipakai hajatan. Hati-hati kajalma manusia nu kumenang di alam pawenangan, erek saha wae maupun saha wae di mana wae, kulon wetan kidul kaler, kami nitip jagalah alam, rawat, lindungi, ulah dibongkaran gunung-gunung, ulah dirusak tangkal kai, kudu dijaga, dirawat, diurus. Alamna bisa dipakai kaladang, bisa ngasek melak pare huma, anu kasawah bisa melak pare, bisa panen. Iji omat ulah dirusak gunung, ulah dibongkaran tangkal kai di leuweung, ulah digunulan, ulah dituaran, bisi jadi cilaka kana diri, nyilakakeun batur, nyilakakeun jang keseluruhan.
cokot kasalamatan aya dina nu disebut silih wangi silih asah silih asuh sauyunan dia kabeh jeung kami ngaji lempang kudu bisa ngarasakeun pahitna peheurna dina lempang rasana kumaha ngaji jalma manusia di alam pawenangan nu disebut ngaji manusia ngaji jalma manusia kudu bisa ngahiji jeung jalmana ulah mandangkeun nu kumaha rek nu miskin rek nu beunghar sok rek wauh teu wauh kudu ngahiji sauyunan cokot kasalamatan sangkan salamet di alam pawenangan sakeseluruhan salamet sangkan kuno maha kawasa dieureunkeun dina bencana dieureunkeun dina longsorna dieureunkeun dina angin nu gedena sangkan kuno maha kawasa dieureunkeun sangkan sakur jalma manusia nu kumenang di alam pawenangan sangkan disalametkeun kuno maha kawasa kulon wetan kidul kaler sangkan di alam pawenangan adem tentrem ayem hayu dulur-dulur kami sakabeh baraya-baraya kami sakabeh kulon wetan kidul kaler saadam sahawa hayu urang sauyunan sagotong royong sangkan salamet dijauhkeun tina sagala bencana sangkan salamet jang kekeseluruhan hayu urang jaga ku sararea dulur-dulur kami ngan sakitu ti kami hanya mere wewejang ka dia kabeh mere peringatan jagalah alam jagalah lingkungan jagalah kebersihan ngan sakitu di kami wah panjang lebar kami sampurasun.